Para mitra kaum dangu wilujeng patepang dangu deui mitra sareng simkuring manganggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Manganggang. Atunun kana parantos maparin like, komentar sareng subscribe-na. Mudah-mudahan kasayanana sing dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan langkung ageng tinu dipasikeun ka manganggang. Mangga mitra, wilujeng manco Dongeng Sunda Manganggang di channel YouTube Dongeng Sunda Manganggang. Saberas teu nyongkol teh kana waktos, urang kawitan we dongengna. Prung ah. Agus jadi orang dia. Jadi tetangga emang. Jadi duduluran jeung emang. Kita tak Gus. Dah abdi mah tos gaduh bojo. Tos gaduh anak. Taya maksud milarian deui nu kitu ah. Emang masuk bisa wae. Cek Agus Jamil bari ngalius. Mang Santawi ngelemes kaeraan. Banyolna teu keuna. Kaditu we. Tambah sore karunya mepeujeun hayang dianjangan eta. Aduh katuh ku mangke we. Cek Agus Jamil. Mitra kaum dangu kocapkeun peutingna. Assalamualaikum. Punten, araya kitu cek sorat di luar. Nu telian iwal ti Agus Jamil. Uluk salam bari ngajanteng di hadapan tua imah Bahwiranta. Oh, waalaikumsalam. Mangga. Araya. Brai panto hareup muka. Cahaya lampu patromak nyorot keluar. Nyangen semah nu nangtung dina golodog. Alo, mangga Agus, linggi. Di ditu we di tengah rompok ayu. Cek Bahwiranta bari nampanan leungeun Agus Jamil. Tah dugi kadinya nya mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga mitra, wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu telila gek duaan dariuk kedina Alketip benang ngahaja ngamparkeun meureun nyadiakeun semah. Ma tah ieu nu jenengan Agus Jamil teta. Mana Imas, leuteun anak kitu ulah ngisinkeun. Haturan alo Agus, cek bojona Bahwiranta. Dah Mang Bi, jawab Agus Jamil. Alhamdulillah alo. Telila srog Imas nanggeui baki leuteun. Parawan keur memejehna rumaja putri berak diuk daku sor mairan susugu. Bieu bapak teh bada magrib ngawangkong di Tajuk jeung Santawi
Cek Bah Wiranta. Lain sama nea geuning emak. Agus teh. Tu Bagus Jamil teu Sultan Tirtayasa Banten. Alah. Ari risin teuing atuh kalinggihan kurundayan Pangagung. Mugi Allah maparin kebagjaan Agus ulah kirang si Haksami embi mah rumaos urang kampung cek bojo Bah Wiranta bari rengkuh. Nyi Imas nyelang ngareret srek tetepana padu jeung tetep semah rei beungeutna beureum buru-buru ngalius bari nahan pimuteun imut era rumaja putri keur membeujeuhna beger asa katoh yan ngumbar panon mahena teh eraeun mitra tembong pipina kempot sabelah. Bangsa Sultan malinggihna ge di karaton cara kasepuhan sareng kanomanan di Cirebon pangintennya Bapak ari urang batan sakieu aduh era cek indung Imas bari popoyong kodan. Lah embi mah teu Sultan oge da buktina mah abdi teh teu langkung ti tukang batu ali embi mang tawi wae ongkoh cuih pisan nu kitu-kitu diuar-uar. Tereuh mah teu tiasa dileleungit Agus cek Bah Wiranta. Inten mah dina leutak oge teu burung moncorong. Lah duka atuh isin rumaos keur ngalakon kieu cek Agus Jamil bari ngalius. Emang teh emut kana kasauran Agus tadi basa di warung teh geuning perkawis ku kulinciran teh. Oh ari kitu kumaha Mang cek Agus Jamil ngaringeun. Eta we asakeuna kambang sorangan Nyai cenah bari ngareret ka Imas anakna. Cikan si Omoh sinangilikan cau raja dina geledeg mun geus koneng miringan haturan tamu gitu cek bapakna. Leos Imas ngaleos ka dapur. Kieu ieu teh emang teh gaduh anak sasiki-sikina. Imas nu bieu geus gede can pareng aya jodona bilih leres gaduheun ku kulinciran bengsal hoyong dipangnumbalankeun kitu Tagus. Mitra kaum dangu ngadenge kitu Agus Jamil ngahulang sajongjongan. Ras ingat kana carita Santawi pajar loba nu hayangeun teh mah ngan kolotna nu can mikeun cenah. Rupana majajar pasar Bang Uje moal matak era mawa ka pasamoan. Punten wae mang teh nyaluh ka Agus piraku si Nyai sina kitu wae kitu Tagus cek Bah Wiranta bari neuteup anteng ka semah. Agus Jamil ngarenghap heula memeh nembal teh. Ras inget kanu tadi mairan susuguh tembong keletna jeung imutna ditahan semu era. Aya liang undur-undur dina pipi beulah kencana. Kawas nu kasima Nyi Parawan teh nyangka nu ngaheroan ka manehna meureun. Lebar geulis-geulisan aya nu ngagawar-gawar. Duka atuh Mang da. Duka teh duka kumaha Agus? Duka kumaha? Mohon
abdina nuju ka pameng usaha. Kapameng kumaha ieu teh? Wayahna bae Gus. Bah Wiranta bangun salempang. Tara cekap ku sakedap-sakedap tuh udah ngurus nu kitu mah. Kapungkur oge putrana Haji Hamid di Pagaden. Dugi ka 2 minggu. Da aya 2-3 ku kulinciranana teh. Teu tiasa disakalikeun. Kedah puguh manis paingna eta teh. Lah Agus. Ya, perkawis usaha mah ulah jadi pambengan. Da mang oge moal ngalalaworakeun. Ya. Najan kedah dipesir ge dagangan Agus sadayana mangga teh teuing. Asal si Nyai pangmiarakeun. Nya atuh ari kitu mah ari ka Palembang kitu mah sumangga teh teuing ceuk Agus sieuneun disentak Mamitra. Bah Wiranta ngarenghap atoh. Tah gitu. Aduh Mang Bunga ngadanguna. Agus Mang nyanggakeun pangmiarakeun si Nyai. Micen balas pangitan maksud Mang teh. Micen sial bengsalna. Leres Agus, leres. Cobi atuh murang kalina sina ka dieu. Kumaha Agus? Mun murang kalina sina ka dieu urang tinggalian heula. Ceuk Agus kalayan Daria. Imas. Mitra kaum dangu Imas dicalukan ku indungna. Mangga mak. Tembal Imas. Bari serog nyamperkeun. Gek diuk emok si deha. Ngareret saliwat ka semah. Rei beungeutna beureum. Geua tungkul deui. Beki asa kasima. Ngadenge tadi pajar semah turunan sultan. Sabaraha tahun yuswa teh Nyai? Tanya Agus. 18 nyamak. Tembal Imas. Bari ret deui, rei deui beureum. Kempotna beki tembong. Cobi sodorkeun pananganana duanana. Ceuk Agus, song Imas nyodorkeun leungeunna. Ku Agus dialak dilik ditengetan. Sae pisan urat pananganan ama sae. Cek Agus Jamil bari ngararet ka Bah Wiranta. Nu kenca lulumpang emas pibeunghareun ieu teh. Nu katuhu pancuran Cikahurupan pirayueun. Kumaha Agus cek bapana panasaran. Sumuhun ieu nu kenca lulumpang emas ieu teh pibeunghareun Mang. Tah eta geuning. Ari nu katuhu upami nu katuhu pancuran Cikahuripan. Kumaha Agus? Pancuran Cikahuripan laras pirayueun. Tah mah denge kumaha? Ku emutan moal lepat ku kulinciran nu jadi pambengan teh buka raksukanana buka Nyai urang tinggalian coba buka Nyai buka. Imas ngareret ka indungna nu direret unggek bari ngiceupan porosot ngalaan kabaya tungkulna beki kacida manis sigarek adek kana lahunan. Era sasat ngadangangkeun awak hareupeun semah. Kutangna deui laan cek Agus nu harita rek numbalan. Mitra kaum dangu ngadenge kitu jenghok Imas ngajenghok rei deui beungeutna euceuy. Sok enggal pan bari ditumbalan. Buka kutangna cek Agus. Lah isin tuh dah. Tembal Imas terus ngahunted.
Make izin. Pan ame kapendak etana kukulinciran anak bengsalna. Kukulinciran bengsalna. Lah izin Alim. Sok atuh di ditu dinggon. Raga bongkoh abah ge di dieu mah. Sok itu kanggon. Seungeut lampuna becaang. Ceuk bapana. Tenungguan dijurungkeun 2 kali. Kojengkang Imas kanggon bari ngajingjing kabaya. Tapi telila balik deui tuluy ngarongkong paneker ka hareup-hareupeun bapakna berai lampu dihaja digedean di jero kamarna teh. Oh mangga Gus. Di ditu age-age kapendak, age-age tiasa ditumbah sok nu jong we. Percanten emang sareng embi ka abdi. Kumaha? Semua percanten ka abdi emang sareng embi? Tanya Agus bari merong ka Bah Wiranta. Atuh percanten Agus. Percanten pisan sok mangga nu jong. Tembal Bah Wiranta. Agus Jamil nyelang maduman rokok dikekesek dina asbak. Sup kanggon Abah Wiranta harewos ka bojona. Nyangu nu gede. Sadiakeun sagarupana. Cenah nitah nyangu nyadiakeun semah. Mitra kaum dangu. Di jero kamar nyampak Nyi Imas keur ucang-ucangan dina ranjang. Ngalalahun kabaya anu dilaan tadi. Gek Agus Jamil diuk gigireunana. Si Nyai ngeser meusan. Sok geura buka kutangna Nyai. Naon? Eta geura buka kutangna. Buka. Lah izin tuh dah. Tembalna bari ngadilak. Tong izin pan bade ditumbalan. Cek Agus. Mitra kaum dangu. Sanajan kaleked oge teburung Imas teh nurut. Porosot weh diporosotkeun. Agus Jamil nahan ambekan. Nyeung nu enai siga cengkir gading papasangan. Sok ebog nang kuban. Kumaha? Nang kuban. Sok nang kuban. Tah geuning. Kapendak hiji lebah walikat yeuh. Satria Mungkur ieu teh ngaranna. Dina cangkeng darah kapinggal ieu mah tah. Cobi ebogna malih. Nang karak. Kumaha? Nang karak. Hah? Nang karak. Urang tinggalian palih payun. Tah kitu. Punten bilih aya dina ieu. Ceuk Agus. Atuh kerejet Imas teh ngerejet getek. Lah, entong nyepeng eta atuh. Cicing. Pan bilih aya dina ieu. Kuliat Imas kukuliatan. Leungeun semah dibetot. Sangkan ulah dilateuy ngagulang gaper susuna. Cicing. Da moal naon? Cicing. Tah geuning. Aya deui Satria Mungkur teh dina puhu pinareup tah. Atos getek. Ceuk Imas bari kukuliatan.
Mitra kaum dangu. Telila lengan Agus Jamil pindah ka nu sabelah deui. Imas kukuliatanana beki kacida. Ulah digalai atulah, getek. Pancena bade ditinggalian wungkul. Nyai mah. Sok bangor. Adatna atuh keur dilandongan mah. Tah, caket udel aya deui nu mama bangsal teh. Kingkilaban ieu mah. Kawas nu dipagaden kapungkur tah. Manis 55. Ari tos di palakiahan mah. Ge nyanyeng we ditikah ku menak. Nu dipagaden oge. Angot nyai mah kagungan pancuran cikahuripan tina panangan. Moal teu ngengingkeun gegedean geura. Minimal tukang dongeng ada nepi tentara. Cek Agus kerejet Imas ngarejet deui. Asa getek kacabak lebah cangkengna teh. Cik buka sinjangna buka. Naon nu dibuka teh? Sinjang buka. Naon? Sinjang? Nya sinjang? Naon atuh sok buka. Da sok aya nu dina palangkakan. I alim atuh panginten. Sok bahula. Sanes bahula daerah. Tong bahula nyai mah. Tong isin. Tong isin. Batur ge karitu nu nuju ditumbalan mah. Nganggo lancingan nyai teh? Naon? Nganggo lancingan? Henteu. Keun wae henteu oge keun wae. Sok wae buka. Alim isin. Atuh teu kaci ditumbalan oge ari aya nu kaliwat mah. Naon maksud teh ieu teh? Sok buka. Buka da moal naon ieu. Mitra kaum dangu. Kaleked pisan Imas mukana samping teh. Baragadal weh. Dibuka teu kasangsangan naon. Tah, gitu. Cek Agus Jamil. Sorana rada ngageter. Ambekanana kawas nu eureun, olohok sajongjongan. Nyeung anu ngabebengkang sataranjang. Tah, dina ieu ge sok aya nu eusian yeuh. Cek Agus deui. Imas ngepeskeun leungeun Agus si tukang tumbal. Bari pok ngomong harosos. Ulahnya pangaeta atuh ke abah ka dieu geura. Ke abah ka dieu. Moal. Pan abah mah geus percantankeun ka akang. Cenah cek Imas rada ngoceak. Kunaon Nyai? Cek bapana ti luar. Henteu bah ieu yeuh. Aya palih dieu ka ieu tah. Henteu naon bah? Cek anakna. Agus ngiceupan. Mitra kaum dangu. Heuleut 2 jam. Agus Jamil turun tina ranjang. Wangi enjing akang ka dieu deui nya. Urang tumbalan deui. Duka Cek Imas bari camberut. Celetot nyiwit pepeuteyan Agus Jamil. Aduh. Nyai masuk kitu. Bongan tuh dah. Rek ngubaran teh kalaka ngajak teu puguh. Enggak tuh. Moal ka dieu deui. Rek wangsul we enjing mah. Dikitukeun Imas kalah ngadelek. Ka dieu ulah. Teraskeun entong numbalan teh. Imas ngadelek deui. Moal atuh. Moal ka dieu deui. Cuma ditumbalan oge ari bedang mah nyaina. Cek Agus Jamil bari ngaleos muru ka lawang. Imas ngorejat nyampeurkeun. Jeletot nyiwit. Ku Agus Jamil dirangkul bari diteueulkeun kana hariguna.
Mitra kaum dangu serog Agus ka tengah imah. Breh weh, geus nyampak dahareun haraneut keneh. Deungeuna sagala aya. Agus Jamil daharna kot kaponyo. Bangun lapar ka Cidata semanggih gawe gede. Menang proyek. Bari ngariung teh nyaritakeun ku kulinciran nu kapanggih dina awak Imas. Mimiti penting isukan rek ditumbalan. Pilih laun cenah. Da lain hiji dua aya 5 anak. Syaratna kudu aya anu di antarana harupa 7 jeung kembang 7 rupa keur cangkrubna ku pribumi disanggupan. Mitra kaum dangu, singkat ieu carita. Peting isukna Abah Wiranta campego di lawang dapur, nungguan burang harupat. Panyinglar kala nu mawa bengsal. Bojona andeprok emok di lawang tepas, nyang hareupan idangan katut sasajen jeung cacangkruban. Pangundang jodoh rahayu cek tukang tumbal teh. Sup Agus Jamil kanggon. Nyampak Imas keur ucang-ucangan dina ranjang, bari camberut di jieun-jieun. Tapi juru bibirna mah teu burung kaciri kendu nahan pimuteun. Rei beungeutna beureum. Najan rada aya keneh kalekedna, bubuhan kaleked di jieun-jieun, teu burung lancar Agus Jamil numbalanana teh. Jam 11 Agus Jamil lugai tina ranjang. Bager nyai teh ayeuna mah. Jeung beki geulis we deui, ceuk Agus. Imas ngeletan, bangun nu ogo. Enjing mah Kang bade wangsulnya. Da lami teuing ngantunkeun lembur. Ih, jeletit nu geulis. Nyiwit, aduh duh, make nyiwit sagala. Dikitukeun nu geulis baeud. Cenah bade 15 wangi. Hah? Mun cenah bade 15 wangi. Wangsul ulah. Imas ngadelek bari pok nembalan. Awas naon? Awas mun teu ka dieu deui. Heug atuh moal wangsul deui. Cek Agus Jamil sorana ngosom da bari ngagemol nu paranti sok digemol. Mitra kaum dangu. Serog Imas ka tengah imah. Nu narungguan lawang ngarenghap bari nguliat cangkeul. Kitu jeung kitu we meunang 15 peuting. Reres cenah dina peuting pamungkas kantun mulus rahayuna antos wae 14 sasih. Moal teu ngabuktian. Mitra awahing kutu marima. Dagangan Agus Jamil dibeli kabeh ku Bah Wiranta. Gonjerang di duitan 200.000. 200.000 jaman baheula mun diduitkeun ayeuna mah sakitar 20 jutaan. Di bahanan deui 200.000 keur ngaduitan mirah dalima pakeun Imas. Jadi 40 juta Agus menang duit. Lamun diduitkeun di zaman ayeuna keur ngalamkeun tumbal cenah. Minggu hareup dianterkeun cenah kitu cek Agus teh. Oro kaya.
Saminggu teu datang, 2 minggu teu datang, nepi ka 5 bulan amleng. Eueuh kalangkang na acan. Si Nyai geus kerenyeng ngadagoan nu janji rek ngawin, nya wae teu geseh. Saomong Agus Jamil aya buktina. Beteung si Nyai ngabeukahan. Kasedek kurun ku anak tukang tumbal mitra. Nyi Imas reuneuh. Bari jeung eueuh bapaan. Nu moyok disambat, nu muji dihormat, anu ngijik dilelewe, anu haan dibisobat.